Ari urang balik ka akhirat teh bus kana Ramadan teh ukur dihahayung kungku sarung nu kitu ngaranna korodong sarung. Teu meunang nanaon hari itu batur mah bus kana Ramadan teh ya Allah. Eta ganjaran nepi ka sakitu tohagan. Duh, itu hampura ti Allah dihujankeun teu eureun-eureun rahmat jeung keberkahan geus teu aya bilanganna geus teu aya ukuranana. Shalawat ka junjungan ieu teh ka unggulan ka saban ka disakeudik wali-wali Allah anu nyuhunkeun ka Allah Ta'ala maot dina Ramadan. Ari hirup dina Ramadan mah datos dicontohan ku nabi urang dina doana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahkeun kanggo abdi sadaya dina Rajab sareng dina Sya'ban dugikeun abdi sadaya kana Ramadan. Artinya nyumunkeun umur urang hirup dina naon? Dina Ramadan. Kumaha ari maot dina Ramadan? Teu saketik wali-wali Allah anu nyuhunkeun ka Allah hayang maotna dina Ramadan. Karena teu aya bulan anu jadi rajana sakabeh bulan anjing Ramadan. Teu aya hari-hari jeung malam-malam waktu saat anu eta mah full pinuh ku rahmat beurangna peutingna subuhna arek sorena anu pinuh ku rahmat jeung keberkahan terus dihujankeun ku Allah barang jeung peutingna terkecuali dina Ramadan. Moal mangih waktu anu full sabulan pinuh ku hampura Allah seperti Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ramadan adalah hiji bulan anu kalintang diagungkeunana ku Allah sahingga siapapun mukmin anu asup kana bulan Ramadan maka dirinya menang puncakna nikmat jeung keberkahan. Maka setiap mukmin sayogyana tetegenan mangpang mumpung jeung basa kiwari mah aji mumpung. Aji mumpung ya mumpung Allah Ta'ala ngahujankeun ngamurahkeun segala rahmatna sareng sakabeh keberkahanana pikeun hamba-hambana anu iman dina sasih Ramadan ieu. Aji mumpung ku urang sadayana sambut, ku urang sadayana usaha, ku urang sadayana pilari, ku urang sadayana tarekahan sangkan ieu anugerah teh singkaraih ku urang sadayana, singkaraih ku kulawarga urang sadayana, singkaraih ku ikhwan-ikhwan urang sadayana. Moga-moga bae urang sadayana kulawarga urang termasuk jalma-jalma anu dina sasih ieu kenging kemenangan dina ngaraih sagala anugerah ti Allah Ta'ala. Amin. Rabbani as-surur
dina ieu saat ngayakeun ieu acara anu mulia dina sasihan wahukum. Dina permulaan lebet kana wilayah lautan pangampura jeung lautan rahmat, lautan keberkahan, lautan darajat ti Allah Ta'ala. Urang sadayana sami-sami ngiring ngamakmurkeun ieu acara anu dina hakikatna ngamakmurkeun kana sasih anu agung ieu kalawan perilaku, amalan, kalimat-kalimat, akhlak, pengorbanan-pengorbanan, kegiatan-kegiatan anu disesuaikeun sareng isyarat-isyarat ti Allah, oge isyarat-isyarat ti junjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Urang sadayana singkin ayeuna. Urang sadayana singkin, kulawarga urang ajak singkin, caring-cing pageuh, kancing caring-cet pageuh, ikat pageuhan eta ikat, rapihkeun eta kancing tuh, pangsi buru-buru pageuhan. Siaga satu dina sasih Ramadan ulah nepi ka geus kana sasih anu begitu dihujankeun anugerah, urang termasuk jelema anu krodong sarung. Naon krodong sarung teh? Ukur di hayung kungku sarung. Teu meunang nanaon, batur mah nya mangul, nya nanggung, nya ngagemol, batur mah nya kitu ngadorong di rodaan, anu di mobilan, anu di torontonan kitu batur mah. Ari urang balik ka akhirat teh bus kana Ramadan teh ukur di hayung kungku sarung, nu kitu ngaranna krodong sarung. Teu meunang nanaon hari itu batur mah bus kana Ramadan teh, ya Allah, eta ganjaran nepi ka sakitu tohagan. Duh, itu hampura ti Allah dihujankeun teureun-eureun rahmat jeung keberkahan geus teu aya bilanganna, geus teu aya ukuranana. Tina saumna, tina ladang salat tarawehna, tina ladang witirna. Batur mah tuh tingali tarawehna sampurna, lain ukur 20 rakaat, tambah deui jeung witir lain ukur hiji jeung tilu 11. Tambah deui batur mah ku tahajud. Tambah deui ku salat tasbih, tambah deui ku salat tobat, tambah deui ku salat awabin, tambah deui ku mangpirang-pirang warna salat dina bulan Ramadan mangpangmungpeung. Mimiti korejat hudang, begitu korejat hudang buru-buru tidinya wudu geus wudu, tuluy salat syukril wudu geus salat syukril wudu, dekul didinya salat tahajud memeh subuh ya geus salat tahajud, tuluy salat sunat subuh geus asup subuh, tuluy salat subuh geus salat subuh, tuluy wirid ngadua munajat ka Allah mang pirang-pirang aurat, geus kitu bijil panon poe barang bijil panon poe, tuluy salat isyraq geus salat isyraq 2 rakaat, tuluy wirid deui atawa tuluy digawe kalawan niat kasab keur nganafakahan diri, nganafakahan ku maula ka Allah, nganafakahan ku lawarga. Di tengah-tengah perjalanan berangna waktu duha buru-buru nyincet heula, tuluy wudu, tuluy salat syukril wudu 2 rakaat, syukur syukur wudu, syukril wudu teh 2 rakaat, geus kitu tuluy salat duha
8 rakaat. Geus kitu teuing kumaha? Burangna hayang kene salat, salat tobat. Hayang kene salat, salat tasbih. Salat tasbih mah burang penting. Salat hajat burang penting eta mah. Tapi kau wanci zawal, zawal teh kira-kira manceran panon poe, ya. Awas kira manceran manceran panon poe bidinya aya waktu naon ngaranna teh za? Zawal, menggok saeutik. Teh. Jadinya salat 2 rakaat. Salat zawal teh. Tuluy jadinya bus lohor salat qobliyah lohor. Batur 2 rakaat ieu mah tambah deui 2 jadi 4. Menang di dua-dua, di dua salamkeun, menang di sakaliguskeun, sasalamkeun, niat qobliyah lohor. Nu muakadna 2, anu henteu muakadna 2. Tuluy salat lohor, tuluy ba'diyah lohor, batur 2 rakaat muakadna wungkul, tambahan deui, jeung anu henteu muakadna 2 rakaat. Menang di dua salamkeun, menang di sasalamkeun. Tuh. Geus kitu tos lohor teh ah dek wiridan deui tol jadinya ku Quran teh ku salawat teh ngagrenyem ka ditu ka dieu teh letah teh baseuh gudangna beuki pinuh keur mah bari puasa katambah-tambah duh teh bari ngagrenyem warna ning hikir dibaca kebehanana mengpeng-mengpeng ieu memeh paeh duka isuk duka geto urang digiring ka alam kubur urang digiring ka alam akhirat percuma urang rek soleh ge geus paeh mah percuma urang rek soleh ge rek getol ge geus di alam kubur mah dan nagara kasolehan nu jadi manfaat ke geus maot teh ieu di dunya nagara amal teh di dieu memeh maot teh. Geus kitu hayang salat deui, der salat deui, salat sunat mutlak teh. Ah hayang salat tobat da kuring mah lumasa loba dosa, der deui salat tobat deui. Hayang tasbih salat tasbih di dinya. Heh, loba ka hayang salat hajat di dinya. So, beurangnya beurang. Teh nepi ka wanci asar, dur asar di dinya tuli wudu. Geus wudu salat syukril wudu 2 rakaat geus salat syukril wudu tuluy salat sunat asar sabaraha rakaat 4 rakaat jungjunan dadawuh Allah taala muga ngarahmat ka jalma anu salat samemeh salat asar 4 rakaat sahajal manu salat asar 4 rakaat memeh salat asar sahajal manu salat sunat asar memeh rakaat memeh salat asar 4 rakaat maka eta jalma asup kana doa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunang naon cenah? Meunang rahmat. Geus salat asar derwirid karena tos salat asar mah diharamkeun salat sunat mutlak. Ganti kanyaku wirid karena waktu tos asar nepi ka maghrib adalah saat-saat didinya Allah Ta'ala namplokkeun ijabahna ka mu'minin. Ah tuwani di lebar batur mah ngabuburi teh kitu ku ulin urang mah lebar ah sieun kaburu maot. Ngabuburi teh sok ku wiridan sok ku Qur'an. Atuh ibu-ibu ngabuburi teh ku niat tah ngaulaan nu jadi salaki niatan sing ikhlas ngaulaan nu jadi anak tuluy mang masakeun digajar erek masihan tuang leuwet kanu saung bari urangna saung duh kalintang ageung ganyaranana beda jeung ngaulaan biasa beda ya. Ulah kieu cek ibu-ibu teh ayu batur boga ganjaran Quran bada asar teh ayu urang meuni pikpek capek kieu di dapur teu ngomong kitu da jelema mah kudu dahar yuh ka cide gede ganjaranana
Urang teh bade nyuguh kanu ibadah ka Allah, bade nyuguh tuh kacaroge, tuh nyuguh kanu bade bobor saum ka anak. Urang memasak, bari gerenyem urang teh kitu salawat, bari masak teh ngagerenyem weh. Atawa wirid Quran dek kulhu kayaknya bulak balik, kena teh dihitung oge. Alusna mah malah saloba-lobana teu kudu dihitung. Dihitung sateh ieu hiji anu urusan jeung hikmat, kadua bangna sok dihitung sateh ameh nyaho tingkatan urang. Ayeuna urang geus bisa wirid Quran sajuz. Panyaho tah ai sajuz mah. Teu isuk hayang ningkatkeun. Kumaha ningkatkeunana? Wah, sing leuwih tina sajus, tapi lamun teu diitung mah teu nyaho, hayang ningkatkeun teh. Dan nu tadi sakumaha? Teuing nu tadi, jadi teu nyaho, matak perlu dihitung. Ya. Sok aya itungan-itungan teh hiji aya nu nyangkut hikmat, seperti Nabi tasbih, tasolat 33 kan kitu. Terus muji ka Allah 33 terus takbir 33 nah make 33 pan kudu loba das ieu mah urusanana jeung hikmat. Tah aya deui pangna kudu diitung teh ameh bisa ningkatkeun, sabab moal mungkin bisa ningkatkeun mun teu nyaho nu tadi sakumaha batasanana. Kahartos henteu? Kahartos? Hartos henteu teh atawa HS? Gitu. Kul tanapi ka magrib. Begitu dur magrib. Entong di antos-antos magrib gadangkeun datang. Mun urang panjang umur pasti eta magrib datang. Pasti. Nu pasti mah teu perlu di antos-antos. Awas ya, nu pasti mah teu perlu diantos, antos. Ya, pasti ya datang, pasti magrib. Anu kudu dijagoan naon, anu kudu diantos, antos mah eta pangampura ti Allah. Ridho na Allah, ijabah ti Allah. Sakur doa urang dina jero saum teh eta teh doa nu kacida diharepkeunana diijabahna ku Allah. Hayang naon atuh urang mangpang-mumpung asup kana bulan Ramadan, komo kabeneran urang keur loba kabingung, keur loba kahayang. Itu dia pangihijing Ramadan. Buru-buru ku urang pake kesempatan, kesempatan emas dina bulan Ramadan ieu. Dur magrib, begitu dur magrib kudu kumaha sikep urang? Barang dur magrib teh cenah sunat ngaburu-buru buka nu disebut tajil. Naon? Tajil. Tajil, tajil teh kitu. Naon cenah? Tajil. Tajil teh naon? Ngaburu-buru buka. Eta teh sunat, sunat. Eukeur mah eukeur sono jeung dahar minum teh. Katamah-tamah di sunatkeun. Itu dia. Joliga berubah ke urang teh nya. Supaya menang ganjaran deui tambah deui ganjaran. Takjil teh kunaon? Payunkeun takjil teh ku korma. Payunkeun kunaon? Korma itu, lamun tu ayak korma amis-amisan we, korma Sumedang kaya ning cawul aja cerek. Korma mana itu mah? Ya, korma Sumedang. Tapi ayu nama do korma seueur. Korma seueur sunat, sunat itu mah. Dek beki rek tu beki. Dah saya emang enggak suka sih korma. Bukan suka dan enggak suka lo ya. Hah? Ini mah sunnah supaya ente dapat pahale. Ka hartos henteu? Ka hartos henteu?
sakumaha nu angkor mate witir ganjil. Hiji, hayang kene tilu, hayang kene lima, hayang kene tujuh, hayang kene seratus hiji gitu gitu. Dina korma ayah hasiat Rasul mual pati-pati nyunakeun lamun teu aya rahasia dirinya. Dina korma teh aya rahasiaan, aya hasiatan anu matak ngadamangkeun usus, anu matak nguatkeun usus. Jadi korma mah lamun dituang engko sakedih tapi jag-jag korma mah kitu. Itu hasiat korma. Di samping eta matak nyehatkeun kana usus. Tuh, uang korma menang di ganjaran. Tuh, terus gitu terus kumaha sunatna teh zam-zam. Teh atas korma teh leut. Cara ngaleutna kumaha ama yang sunat ngaleutna teh disuruput. Suruput teh deuih make hitungan ganjil. Tuh, tuh jadi we batu. Gitu. Alhamdulillah, bismillah deui. Alhamdulillah terus suruput we. Hayang keneh 5 kali, hayang keneh 7, hayang keneh. Sampai hekare ka 1000 hiji, ya mohon mah asal ganjil gitu. Tuh. Paham? Jam-jam lagi telah ayah jam-jam Sumedang. Kumaha jam-jam Sumedang teh? Cai sumur. Tahir heula saena teu. Tong ditahir. Asal cai anu bersih tong ditahir. Aqua ge data teu ditahir. Ayo nama malah ku profesor-profesor kiwari kakara kapangi ku nabi mati balula ku profesor kiwari maka kakara kapangi pangna ayo na ayak cai akwa jeng sabang sana teh kakara kapangi teh ku nabi mati balula sakur cai ngucan ditahir eta cai masih dicangking ku malaikat. Di mana didinya dibacaan doa maca bismillah wa sa'atikna maka sadaya malaikat ngiring nasbih jeung ngadoakeun jalma anu make eta cai. Barang diperiksa cenah ku profesor ti Jepang dibuktikeun antara cai nu meunang ngadoaan jeung nu teu meunang ngadoaan nah bisa jadi robah molekul eta cai. Jadi ngebentuk molekul-molekul anu jadi kebutuhan manusia dina kasehatan. Ya tos di cek ya. Kusaku kapir ya teh bijil we tah. Doa-doa teh harayang doa ayeuna mah. Loba nu percaya doa. Ari nabi mah tiba heula tara ngaleut anu kengeng naheun nabi mah kitu panjam-jam teh teu kengeng ditaheur da jadi leungit rahasiana ditaheurna da sebenerna mah diurang ge cai teh kitu da sok beser teh eta teh karana aya campur ulah dicampur lamun dicampur cai panas atawa jeung cai tiis sok kitu atawa cai nu ditaheur heug tanggung eta sok beser lamun mutlak cai atah teu ditaheur mah tara beser oge ieu teh ngabentuk kakuatan jauh leuwih hebat kakuatanana anu di timbulkeun ku cai atah jeung cai nu diasah heula diasakeun heula mah jadi tinggal sampah aya nu atah mah rek tingali satu hewan aya anu nginum ditaheur heula aya ningali muning ditaheur heula aya teu aya
rek tinggali kadaharanana aya nu dipasakeula teu aya tuh tapi nu dipasakeula kabehana oge rek tinggali mata kararuan kurang hese nya neangan muning nu menceret hese hese pan hese neangan sata hewan anu liper hese hese ya. Ari ayeuna geuning loba flu burung har apan ayeuna mah diobat make kimia diobat ieu make kimia ayeuna mah kartos teu kartos teu kartos teu geuning loba anu teu make kimia oge ayeuna mah bijil kitu flu burung seperti cekak-cekak hayam termasuk jadi cekak jelema ieu udara na geus dikotoran ku kimia. Teu udara ieu teh, hawa ieu teh geus dikotoran ku kimia. Tuh, jadi kotor sehingga ngaruksak kana kesucian ieu udara, ngaruksak kana tata ruang atmosfer. Anu suatu hari cek prediksi ilmuwan ieu teh bakal hancur atmosfer teh cek urang mah kiamah kitulah. Lamun hanteum-hanteuman teu bisa dibendung kitu ku haseup-haseup kimia, maka ieu atmosfer pasti satu hari bakal nepi kana titik kehancuranna. Padahal cek urang mah naon teh? Heueuh kiamah teh. Seperti cek ilmuwan namun diserot tului ieu bumi caina kalawan keluar tina batasna seperti artesis jeung sabangsana kan baheula mah ditima gitu ieu pan disedot tului diserot digalian diserotan minyakna sagala rupana di jero bumi ieu bakal kosong teh di mana kosong pasti satu hari bakal nepi kana titik kehancuranna teh cek urang mah naon teh? Heueuh kiamah teh. Leueut cai zam. Ayeuna mah seueur zam-zam. Anu ngahaja tuh dicanak ti Mekah tadi ngahaja seueur zam-zam. Sok diajar. Nyunah urang diajar. Ameh naon meh meunang ganjaran. Jadi tambah-tambah ganjaran teh mah kabita geus maot mah ku batur. Lain ukur ganjaran puasa na wungkul batur mah nya meunang ganjaran tajil nya meunang ganjaran eta korma nyunah tea nya meunang ganjaran suruput sabaraha kali tea ganjil tea nya meunang ganjaran jam-jam kitu ngan nemun eueuh jam-jam Sumedang tos kitu kumaha geus kitu mah terserah anda rek di wawelan ku sangu pe atuh rek teu pe ngantong loba teuing teh di mana tos buka eta maka tuluy ngadua ka Allah Taala tong waka tuang tong waka naon diwaregeun lah tong waka pokona asal geus tajil tuluy ngadua ka Allah Taala tah eta teh saat ijabah teh dina waktu tajil yakni dur am rot teh ngong ngadoa teh dur am rot ngong ngadoa kitu teh waktu ijabah teh hitung waktu ijabah teh Allah Taala nyayagikeun waktu ijabah keur jelema nu puasa di mana dina waktu buka di mana dina waktu buka teh dauhan para ulama sabada ngabatalan lain memeh ngabatalan tapi sabada ngabatalan kunaon ku korma ku zamzam ngong ngadoa matak patokanana teh dur am rot ngong ngadoa jarowok ngadoa oke baca doa teh doa paragi bobor
jauh. Geus kitu teh pamahan buru-buru ku doa hayang kabayar hutang. Ku doa hayang gitu sagala we heulakeun urusan kaakhiratan. Gabungkeun di dinya urusan kamaslahatan dunya. Kartos anak hayang saroleh sakalupa hayang bagja hayang maot husnu khotimah. Ah tek-tek bengek tadi dinya teh teu bisa abdi mah bapa ngadoana ge ku bahasa Sunda. Nu Arabna mah eta we Allahumma laka suntu ulah Allahumma kalaka huntu. Ima kalaka huntu we hanteum loba tatanya teh deruah. Ah nah geus kitu tuluy didinya doa kunaon ku basa sunah ya Allah kitu mayun ka kiblat boga wudu singgat ta urang mah geus ngaji kudu beda jeung nu can ngaji dan nu geus ngaji mah geus aya pituduh ti Allah di mana rek buka puasa teh kudu baroga wudu sararea. Awas ya, sabab ngadua dina waktu boga wudu teh deui matak diijabah. Ngadua mayun ka kiblat teh deui matak diijabah. Ngadua bari nampakeun leungeun teh deui matak diijabah. Kitu. Ngadua bari keur kaayaan suci teh ye matak diijabah. Ngadua bari berjamaah teh matak diijabah. Di mana dur teh sok mayun ka kiblat. Ngariung heula mayun ka kiblat. Tuh. Urang teh geus boga wudu, sok ngadua rek urang rek caroge erek. Henteu we teu bisa ngahiji heuh urangna masing-masing ka nya ngadua, sok mayun heula ka kiblat atuh urang bari masak upamana sok geuk heula diuk dina korsi, sok amkorma rot jam-jam. Tuh, jadinya mayun ka kiblat tamprakeun leungeun. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alaika tawakkaltu wa rahmataka rajautu wa ilaika anabtu wa ala rizqika aftartu wa ala rizqika aftartu. Allahumma dhahaba adh-dhama wa btallat al-'uruq wa thabbat al-ajr insyaallah ta'ala ya wasal fadli ighfir li ighfir li ighfir li. Alhamdulillah alladhi a'anani fasumtu wa razaqani fa'aftartu. Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna 'alayhi wa an-nasu niyam wa adkhilna al-jannata bisalam. Ya 'azhim ya 'azhim anta ilahi la ilaha ghayruka. اغفر لي الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي وترحمني وتجيب دعوتي. Ya Allah, tuluy urang teh menta itu menta ieu sagala rupa. Teu bisa nu pono ning sok aya nu pono. Allahumma lakasuntu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kartos? Teu bisa Gusti abdi teh nyuhunkeun rahmat ti Gusti. Kita ku basa Sunda lah. Tah kitu. Eta teh waktu ijabah. Geus kitu. Preng weh tah channel teh. Sok kuapkeun ari hayang mah. Tah aya nu baso, nu karedo, sagala rupa kitu sok sok sok. Geus kitu tuluy kumaha? Tuli syukur ka Gusti, tuli muji ka Gusti, maca alhamdulillahirabbil alamin. Tuli maca doa sabada tuang. Kumaha doa sabada tuang teh? Kumaha? Alhamdulillahilladzi at'amani hadza at'am razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwa. Tuh sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Sajal mana maca doa dieu sabada tuang leut maka dihampura sakabeh dosa nu kaluar jeung nu bakal datang. Geus kitu tuluy kumaha
Terus gitu tulis siap sholat maghrib. Eh jol isya maghrib. Tului sholat maghrib, tului qobliyah maghrib heula, tului sholat maghrib, to sholat maghrib, ba'diyah maghrib. Nak diisi di kuiridan. Hayang sholat awabin, der, sholat awabin nepi ka isya. Sholat awabin nepi ka isya, saeutikna 2 rakaat. Tuh, lobana 20 rakaat. Tuh, sholat naon hifdzul iman, ngaraksa iman 2 rakaat. Tuh, jalankeun. Hayang salat hadiah ahli kubur sebut salat unsi teh ya. Salat unsi teh ya, lain ngadaguan aya nu maot da unggal poe ge nu maot maloba. Salat unsi mah didawamkeun unggal teh salat maghrib. Salat unsi 2 rakaat dawamkeun unggal teh salat maghrib. Di mana urang ngadawamkeun salat unsi, unsi teh betah di kubur, maka di samping ti tuh ahli kubur nu ku urang dihadiahan ku ganjaran salat unsi ieu matak betah di kubur nikmati kubur, urang bakal menang ganjaran sajumlah jelema anu dihadiahan ku urang matak hadiahkeun ka sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat salat unsi teh kitu ngan khususon anu maot ayeuna kitu. Kartos harting teu tes. Geus kitu tuluy kumaha dakuan salat isya. Tadur isya, begitu dur isya tuluy salat tuluy wudu. Geus wudu salat syukril wudu deui. Geus kitu salat qobliyah isya, tuluy salat isya, tuluy ba'diyah isya 2 rakaat 2 rakaat. Lamun urang lalaki heuk asup ka masjid ulah poho setiap asup ka masjid salat tahiyatul masjid 2 rakaat. Beda jeung salat syukril wudu. Ulah poho setiap asup ka masjid niatan i'tikaf. Ari sunatna i'tikaf teh tiberang tipeuting sarua. Niat i'tikaf, i'tikaf teh calik di masjid. Kumaha lamun abdi teh di buruan masjid asal nu ka asup masjid anu ka iuhan ku tuh kenteng masjid ieu masjid pek di dinya niat i'tikaf. Ngan lamun di lapangan masjid mah teu bisa niat i'tikaf, teu bisa seperti urang di imah teu bisa i'tikaf di imah. Tuluy ya preng we salat tarawih teh mun jadi makmum makmuman mun jadi imam imaman mun sorangan adaan lillahi taala niatan niat abdi salat 2 rakaat tina tarawih salam salam dek takbir pertama niat abdi salat 2 rakaat tina tarawih kitu we lah ku basa Sunda. Sabasa Arab nama usoli rok ataini minat tarawih. Ulah niat abdi salat tarawih. Da tarawih mah 20 rokaat. Kusabab dua-dua rek dikeretan ku urang. Niatna bagian tina tarawih gitu. Niat abdi salat 2 rokaat tina tarawih. Adaan makmuman. Mun jadi imam adaan. Imaman mun sorangan adaan lillahi ta'ala. Dek dicicil abdi peh cicil abdi boga budak da ah rek dicicil we rek 2 rakaat heula atawa 4 rakaat atawa 10 rakaat heula peh engke janari saware kitu peh bari masak urang teh teh di momokna geus kitu song deui salat deui tuluy gurah goreh deui song deui salat deui bawa aing mah sajadahna ka dapur salat di dapur. Nah, maunya salat di dapur, dapur teh pakai salat kurang, lain maknya imah pakai salat, tengah imah pakai salat, kamar pakai salat, kasur pakai salat, bisi ngahisab ka urang bagja jalma anu sakabeh tempatna dipakai salat kumanehanana tuh pakai salat terus.
Gitu, bawa ke dapur sajadahna. Ari sajadah ibu-ibu ulah sok anu parokek. Parokek tukuman anu sarempit sehingga teu kawadahan mukena. Kedahna kedah anu kawadahan mukena, mata pan ayeuna maning loba sorban teu sorban paranjang kieu nu baradak tah kunu kieu ari sajadah teh teu geropet eta mah lebar jadi si mukena teh kawadahan ke bisi mukena antel kana lantai-lantaina aya najisan kana najan geus diempel tapi can suci ceuk hukum engke moal jadi salatna. Beda jeung salat di masjid, salat di masjid mah da teu make sajadah ge pek teh teu. Ngan lamun salat di imah urang kitu sok anggo sajadah nu lebar, sajadah nu lebar hese aya namanya takeu sorban nu kieu ieu. Terus kartos. Teu boga sarung kebat aya apan? Aya? Aya kayaknya. Gegaduh eta we sama atawa karpet anu bersih ena Ramadan teh geus seuheula ka urang teh paragi salat khusus paragi salat di mana ti jaman heug ngarango senang ulah teu nganggo senang ari ti jaman teh ulah nincak deui kana lantai anu memang ieu lantai teh diragukeun kesucianana langsung we tina senal teh kalaca teh kana naon kana kana sajadah atau kana karpet teh bawa ka dapur kayaknya bari masak bisi tutung teuing atau bisi saat caina salam assalam urang teh deureuy masak deui salam salam deureuy masak deui itung ku urang atuh aya abdi salat dicicil kitu salimolehna kumaha pan sok aya salimoleh sorangan we da salawat eta mah salawat mah gerenyem we. Da teu aya salawat di antara salam jeung antara takbir teu aya. Salawat mah sak deui sunat salawat di mana bae kitu. Ngan selang salat ieu kitu sok diusian ku ulama ku salawat ameh teu kosong tina kahadean. Ameh dieusian ku kahadean ari salawat teh kahadean anu disunatkeun dina setiap saat kitu. Abdi bade ku Qur'an heueuh pe ku Qur'an kayaknya kitu. Kartos teu kartos abdi bade ku tasbih pe so ulama marajin we yeuh make salawat ditarikeun ameh teu tunuh teu ameh leungit tunuhna sok make jeung al khalifatul awal khalifah nu kahiji eta mah jeung pelajaran ameh jelema inget ameh wawuh ka sahabat-sahabat junjungan nu opat kitu sok ulama teh dibubuhkeun jenengan-jenengan sahabat nu opat pinter we si orang ulama mah secara tidak langsung mendidik umat supaya deket jeung sahabat mengenal terus ka budak-budak apal sararea lumayan takut taraweh padahal intina mah salat teh unggul ngebetem ge teu naon atau salat henteu ngan teh lamun dibandingkeun jeung nu bieu nu eueup tangtu jauh ka istimewaanana. Jadi nu bieu mah fardu kasamut sunat kalampah kancara ka kecrik rebon kasa kasair ngan ulah disair jeung buruina. Artina teu kumaha ieu disair jeung buruina teh eta sok bari heureuy salatna. Tuluy bari suka siku geur salat teh kitu atawa bari seret-seret ha atuh jadi teu salat. Eta mah jeung buruy-buruyna disair eta mah tuluy dipahi sagala rupa ulah eta mah ulah ya ulah lamun kira-kira rek make seredan ameh teu tunuh na kudu geus assalam-assalam geus assalam-assalam pe seredan ka nyedek jujur ngawitan oge pokona ameh teu tunuh we kitu tah pe nah di Sumedang mah aya tarawih tos salat teh jujur ngawitan sagala rupa nah aya hadisna
aya, ieu mah hadis ngahilangkeun tunung. Nah, jadi babna beda ieu mah. Ulah asup kana bab tarawih tapi bab ngahilangkeun tunung. Teu rek-rek silih kelek-ketek bek wae. Teh. Kartos teu. Kartos. Ah, kitu menang dicicil menang, dicicin salam-salam gitu, ngadoa. Pek. Ah, abdi mah ieu teh da rusuh. Erek langsung we abdi mah salam-salam. Cong deui, Allahu Akbar salam-salam cong deui. Heuh, peh teu naon. Beres. Yo, 20 rakaat. Tatuluy we salat witir. Sabaraha rakaat? Sarokaat. Ngan mun urang hayang leuwih untung tambahan 3 jadi 3 rakaat. Mun urang hayang leuwih untung witirna tambahan jadi 5 rakaat. Mun hayang leuwih untung tambahan jadi 7 rakaat. Mun hayang leuwih untung tambahan jadi 8 rakaat. Mun hayang sampurna tambahan jadi 11 rakaat. Gitu salat witir teh. Tibaheula nepi ka incuan, nepi ka janggotan, nepi ka rek tereh bae, nada teu wawuh jeung witir 11. Ngaji tibaheula siga nu heuh. Oh jadi ustad. Kiai haji. Heh, witirna anger we tibaheula teh celek teh ngukur 3. Gitu. Aiku basur geus disebut Kiai Haji Ustad. Geuning sarua we jeung tukang ngaramet eta mah. Malah eleh aing mah ku tukang ngaramet nu sok ngaji. Loba nu geus dawam 11 rakaat da witirna oge. Ah daripada henteu we Pa Abdi mah heuh aing daripada henteu mah pek atuh. Ieu mah dongeng bisi engke kaduhung. Batur munang gudang witir, hai urang ukur munang laci witir kita tas witir kita batur mah munang gudang witir. Nah di masjid sok 3 rakaat upamana tu ai jadi imam mah memang kudu kitu. Jadi imam jamaah nu umum ulah sok hayang loba-loba teuing jadi imam mah. Naon sababna? Atuh da jelema teh teu sarua tingkatanana. Untung daek salat oge. Jadi imam mah hiji tong lila-lila teuing ya. Tapi ulah matak gancang tuluy tukang beca ditabrakan. Aya tukang baso sisi jalan ditubrukan, tapi kapararaeh kabeh disupiran ku urang. Mobilna akhirna ditabrakan. Ulah kitu geudeuy. Masjidna eueuh, panjang pondok eueuh, tumaninah eueuh. Kitu. Sok sing bener panjang gancangna teh sing bener sing tartib. Sing tartib kayaknya heguguru heula kumaha off-road anu kira-kira matak salamet kitu. Mun dipotong kumaha cara motongna kitu. Kartos itu, kartos itu, geus kitu tuluy kumaha? Di masjid mada 3 geuning, tapi abdi hayang langkung ti 3. Carana ulah waka ditutup ku witir, mun 3 teh 2 heula tuluy hiji, eta afdolna, meunang disakaliguskeun afdolna, ta 2 na heulakeun. Witir hijina panerikeun ngan lamun salat witir genep heula diheulakeun niatna kudu bagian tina witir. Sejak abdi salat 2 rakaat tina witir, sejak abdi salat 4 rakaat tina witir kitu lamun dek 4 rakaat. Ulah sejak abdi salat witir tangke witirna to dina anu ganjilna we nu tungtung teh. Teu meunang nu ganjil diheulakeun. Nu genap dipanerikeun teu meunang geus ganjil tuluy hayang salat witir deui ah rek ditambahan we kitu
ku genap teu meunang atawa ku ganjil deui, teu bisa sabab teu aya witir dina sapeuting terkecuali ngodoan witir anu ti heula. Ah abdi mah rek salat witir nu di masjid mah erek witir ngodoan nu ti heula ngamakmum kana adaan meunang. Imam mah adaan atawa urang jadi imam kusabab rumah sabab heula teh tara salat witir teh. Ah abdi mah jadi imam niatna niat kodoan teh, makmumna niat adaan meunang meunang nu di imah mah teh nu sabelas ayeuna mah aing mah nu di imah mah kitu meunang rek 3 kali 4 kali witir ge eta mah dan nu sejena mah kok kodo kahartos. Kartas itu, hari geus beres witir, kumaha abdi teh engke wengi deui hayang tahajud, reup heula kulem, tuluy korejat hudang, kengeng tahajud, lain kengeng kuduna, kitu, cenah da cenah tos witir mah cenah da teu aya di tahajud, wah di kuping teuing, tuh. Eta mah salah paham we, salah paham da ari ulama mah sadayana ge nguningakeun bral. Bral dina kitab parantos dijelaskeun pra kayanya. Geus beres witir oge prak tahajud sing saloba-lobana. Eta cenah anu nyebatkeun salat teh teh saputing teh teu leuwih tina 11 nu kedul. Eta mah nu kedul, salah paham we, salah paham. Betul mah Ramadan teh tingali wuh ratusan rakaat dugi ka aya nu sawengi 1000 rakaat. Da urang mah tuman kedul, kaget ngadenge batur anu 1000 rakaat teh irat. Euing aing mah salatna kitu bisa-bisa acan 1000 rakaat. Leres henteu? Geus nyobaan salat 1000 rakaat. Sok tanyakeun, nyobaan can? Geus nyobaan acan? Sarua. Canyuan sarua. Sarabara rakaat ieu tahajud 2-2 tahajud mah kenging salat tahajud usoli sunat tahajud teu usoli rakaat ini minat tahajud da tahajud mah 2 ge jadi cukup. Mimitina 2 tungtungna eueuh tungtungna tahajud mah. Eueuh bilanganana, eueuh nepi ka mana nepi ka waktu subuh wae tahajud mah kitu. Ger tahajud. Teh ngan afdol na witir dipanerikeun. Conto, ah salat witir heula saware, geus meunang 8 rakaat, sesa 3 upamana ge dipanderita dina selang eta niat salat tahajud heula. Teng tahajud, tungtungan ku witir anu 3 teh meunang eta meunang. Sawios-wios eta Abdul nama witir teh ditung tungke ah witirna abdi marek janari sakalian bade sahur witir teh abdi hayang tahajud hayang nu leuwih Abdul bral ka hartos henteu awas ieu ieu ilmu penting sabab di kalangan anu awam ieu teh loba nu teu harti masalah ieu teh masalah lo, malah loba anu diperdebatkeun di kalangan ustad nu teu harti deui. Da ieu ngarti mah geus eces dina kitab. Geus jelas, geus digariskeun, diguratkeun, didawuhkeun ku para ulama-ulama jumhur. Kahartos henteu? Jelas? Eus kitu. Kumaha lamun abdi Pak kaboboan sehingga teu taraweh? Heh. Kengeng di kodoan satungtung bulan Ramadan mah kodoan we tarawehna oge. Teh teu naon ngan ulah ngodoan taraweh dina Sawal teh nya. Ya, Ramadan mah teh kayaknya kodoan terus ya. Kartos. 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 Kayep lakonanan urang. Ari abdi nuju menstruasi kada kumaha bapa kudu loba salawat. Der salawat kitu. Abdi menika abdi mah teu kenging ganjaran saum nu menstruasi mah justru leuwih gede ganjaranana tibatan anu saum.
Niatan begitu menstruasi teh unggal janari niat abdi gitu henteu saung. Hartina niat abdi ngajauhan awas nu diharamkeun ku Allah karena nu men mah haram puasana. Jadi niat ngajauhan nu diharamkeun teh wajib hukumna. Matak anu puasa meunang ganjaran tina puasana, anu men mah meunang ganjaran tina ngajauhan haram. Kahartos, kahartos, eta teh sami bisa leuwih tibatan anu puasa. Na make leuwih, puasa mah kudu make syarat rukun, ya. Kudu make ikhlas. Tuh, ari nu men mah keun bae teh ikhlas. Tuh make syarat rukun, moal sieun kuria nu men mah moal. Heh? Aya nu men ria. Ria ku teu puasana aya. Heeh, kitu. Moal matak jol meunang ganjaran we. Rada batur mah bapa kenging ganjaran sau ngaos Quran, kenging ganjaran itikaf, kenging ganjaran tarawih. Urang ge niatan we niat ngajauhan haram di antara diharamkeun teh maca Quran keur mente. Jadi batur meunang ganjaran tina Quran, urang meunang ganjaran wajib. Tegasna ngajauhan nu diharamkeun. Kahartos? Kartos, batur meunang ganjaran itikaf salat taraweh, urang mah niatan Gusti abdi teh hoyong taraweh, tapi abdi diharamkeun ku Gusti salat, diharamkeun itikaf, abdi mah sejang ngajauhan we anu diharamkeun ku Gusti, tuh maka diganjar. Ganjaran ge ganjaran wajib, nu taraweh mah ganjaran sunat. Mun meunang ganjaran kitu oge, mun khusyuk salatna, tapi nu men mah teu make khusyuk teu make nanaon bari hees, ganjaran ge wajib. Kahartos henteu? Eces? Oh, bejakeun ka sararea ka ieu teh nya. Bejakeun ka sadayana kitu sok aya nu mengeluh. Nya teu da bapa engke umureun bulan Sawal abdi teh kedah ngodoan deui ari men mah tah eta kauntunganna deui. Teu. Nya bulan Ramadan meunang ganjaran, nya bulan Sawal meunang ganjaran. Nya pan musanes mah saum sunat ke Sawal teh urang mah di mana ngodoan Ramadan dina sasih Sawal, nya Ramadan katutupan kodona, nya sunat Sawal kagemol ku urang teh. Kahartina teh? Nu kitu teh perlu kasamu sunat kalampa. Ah geus untung tah nu men mah. Untung. Atuh abdi teh hayang men. Ulah hayang men mah. Ha? Kumaha dikeresakeureunna ku Gusti? Kartos itu Eces Ari abdi kumaha bapak abdi mah termasuk yang menyusui. Abdi mah termasuk yang menyusui menuju hamil. Lamun bae nu menyusui aya pengaruh mun dicanak saum, pengaruh ka budak netak mencret, diwenangkeun ku Allah buka. Sok buka kainya. Ya, niat urang buka teh ngalap kawenangan ti Allah Taala. Tapi ulah gana-gana jol pedah-pedah nu hamil meunang buka, kabeneran itu dia aing jadi ngeuneuh teu puasa lain kitu. Dilatih ku urang, dilatih. Tuh daseur anu hamil memang kalaka alus di bawah saum teh. Ngan samemehna meureun saurna kudu rada gede. Kenging abdi teu pamenuju sahur nu ngaleut obat mah nu kitu mangga teu makruh henteu pek simbe sahurna. Mun hayang kuat dina waktu sahur teh nuang korma deui eta mah kuat. Tong seueur-seueur ting 11 siki. 11 siki da teu loba. Eta mah kuat si peujit teh jadi kuat moal peujit Quraisyin. Moal mulai bujit Quraisyin moal bakal kuat. Hartos ya ngomong awartosan gitu leut sing seueur tuh kartos itu kartos kartos itu gitu. Lamun memang bener-bener aya pengaruh ka budak buka catat. Engke kedah kumaha abdi? Kodoan sarta difidyahan dua.
nu hamil, anu menyusui, nya kodonya fijah eta mah. Sabaraha fijahna tina sadinten saleter we. Kasapa sih kena ka fakir miskin? Kumaha niatna? Niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib teh dina hate teh. Niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib tina naon? Tina teu saum Ramadan. Tuh, tina ninggalkeun puasa teh. Tuh, pasih kena kasih beas teh ka fakir miskin. Kata sana, enteng, kodo memisah weh, kodoan ku urang. Tuh, enteng. Ari nu menstruasi kumanu nifas kumaha nu ngajurut aya kumaha ye. So, nah abdi teh kedah make fijah henteu nu kitu mah. Nu teu damang kumaha teu kedah make fijah. Sabulan pol teu damang naon ge, Pak? Teu kedah nganggo fijah. Kodoan we mun cageur. Dagoan cageurna. Wah, damangna geus ka 3 taun teu damangna ka jeunteung nepi ka 5 taun oge. Ka hartos henteu. Kumalamu nu teu damang sabulan puasa, Pak. Aitos teu damang teh barang sasi Sawal teh maot we. Teu aya naon. Teu dosa henteu. Teu kedah dipijahan henteu. Karena henteu. Aya nu kedah dipijahan kumaha cenah nu teu damang kedah dipijahan nu teu damang nu kira-kira ceuk dokter moal cageur panyakitna teh. Da eta mah da geus eueuh harepan deui nu kitu mah saperti aki-aki nini-nini nu geus kolot pisan anu geus teu mampu ngalakonan puasa atawa nu pikun eta mah pijah wungkul eueuh kodo tina sadinten sa leter ka hartos henteu. Aya nu nyajabaan nu buka ke dina nyajabaanana nu nyajabaan dua pamonokaneun dua marhalah teh seperti tidak ke Jakarta. Teh, kumaha nu kitu asal urang ini ti lemur keluar ti batas lemur urang memeh subuh maka menang di perjalanan buka puasa najan kuat. Ngan lamun puasa kumaha eta leuwih utama puasa ketimbang buka. Ya boga ganjaran deui mun puasa teh ada urang mah kuat puasa we di perjalanan ge leuwih utama. Mun buka urang dedinya menang. Lamun ayeuna dedinya urang buka, apakah engke kedah dipijah? Henteu, tinggal kodo wungkul. Kartos henteu. Jelas? Lamun abdi poho niat kumaha wengina? Wajib niat setiap wengi, wajib. Lamun kasubuhan poho niat atawa ragu abdi geus niat atawa acan puasa tuluykeun engke kodoan. Kedah nganggo fidyah? Henteu. Kartos ewe kodoan, matak ulah pohon niat. Duh. Malah dina penting nu pertama seperti ayeuna, niate kudu ditambahan niat saung satau, sataunun. Sakumaheun? Sabulaneun. Meh naon? Ameh mun urang maot isuk ninggeto cenah tampo ganjaran sabulan teh. Kartos henteu. Sanes kieu. Sanes ameh lamun abdi poho isuk niatna wengina poho geus kaniatan ti ayeuna lain da anger niat Ramadan niat saum Ramadan mah kudu unggal peuting ngan ieu afdol lamun niat sabulaneun dina peuting anu pangawalna ayeuna atos ayeuna niat tos anu keur sabulaneunana nu acan heuh niat teh nu acan mah ti ayeuna niat abdi bade saum sasasih Ramadan ayeuna ke fardu karena Allah Ta'ala kitu tos niat ayeuna we niat kitu kartos jelas Are eta dina awal geuning Pak aya kuramas sunat ngahormat Ramadan eta mah malah unggal poe. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana, mun urang hayang boga ganjaran hormat bulan Ramadan. Salah sabis hormat, teh adus. Gitu. Adus ya unggal naon, unggal wengi teh, gitu.
ayo pada taraweh besok aduh selangan kartos ya kartos itu kartos itu oh selangan sakitu karena ayo waktos nasaur. Mudah-mudahan ieu teh sing barokah keur sadayana. Ke urang tulikeun deui dongengna ya. Dina pangaosan berikutna wallahu a'lam bissawab. Moga-moga sing manfaat. Moga-moga sing barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.